bukan celana AA mengibah kru. Mama, ibu sok ngatur subrek ya. Subscribe gratis kieu euy. Kersana pengurusan ajengan pimpinan Majelis Taklim Nurul Hikmah mugia pengurusan ajengan didil panjang yuswa sehat walafiat putrana saroleh solehah santri santrina ahli ilmu ahli amal tebih ditebihkan tina madarat dunia madarat akhirat. Di alam dunia teh Allah mesti kenjalmi tos aya bagian masing-masing, bahkan pokok hirup diajar sabar, diajar ikhlas, sebab al dunia mahalun lil balwa. Jadi dunia teh surga Ibnu Athaillah tempatna ujian, tempatna cobaan. Pasti yang hadir tekabeh bahagia, aya nu sedih hapena ngaheng, aya nu nyarane loba nu nagih, rupa-rupa aya nu salakina leuleus wae. Tidak menutup kemungkinan kurang bisa seuri dina ngaji, tapi kadang-kadang sok aya dina hate sakit hati. Tah rubbama ruziqa rubbama qada alaika bidanbi fakana sababan fil husuli. Jadi sok terkadang orang suudon ka batur, kadang-kadang orang sok goreng sangka ka batur, padahal aya jalma nu disangka goreng urang tapi maotna teh poe Jumaah bari jeung sujud salat tujuh sholat. Aya terkadang kurang teh ieu jalma teh goreng tukang maksiat, tukang doraka, tapi fakana sababan fil wusul, ieu jalma jadi wusul ilallah leuwih deket dibatang urang. Eta kade set ayeuna Ibnu Athaillah arih nafsaka minat tadbir, rilekkan hidupmu, jangan sampai ayeuna urang gurung gusuh, hayang ayeuna cepat-cepat tergesa-gesa, sebab semua manusia sudah bergaduh bagian masing-masing. Belum tentu rezeki batur tapi milik kurang, sebab jalmi tos ngagaduhan pin masing-masing. Ibu gaduh ATM dicanak ATM na ku abdi, lebetkeun kurang teh ku abdi teh kana naon, kana mesin ATM dua kali terblokir. Kenapa? Karena teu apa nomor pin. Jadi urang-urang sok ayeuna hayang kumaha cara jalmi loba pisan dina YouTube, ngaku-ngaku jadi wali, ngaku-ngaku jadi ayeuna nabi, ngaku-ngaku jadi kakasih Allah, padahal eta mah rahasia Allah. Wali nu asri mah dina subhana man satara sirul khususiyah biduhuril basariyah. Para wali nu asli mah ditutupan di Mahmud anu masyhur yang Abdul Manaf. Tapi nu 38 ibu teh apa? Sadayana eta wali anu di Mahmud aya 40. Aya nu masyhur nama hiji we Syekh Abdul Manaf. Padahal anu 38-na eta seueur wali-wali anu memang ditutupan ku Allah. Contoh rubbama ruziqal karamah lam takmulu lahul istiqomah. Terkadang aya jalma kurang teh sieu mah lalawora ibadahna ge. Wiridna can bener, salatna ge can bener, tapi Allah berkehendak ieu jalmi jadi kakasih Allah. Yang rene mama jar kasih, mama yang Cibaduyut, mama yang Syafi'i Sijerah. Kapungkurna raripuh. Bahkan yang rene mah tukang aci baheula ge.
tik umur 15 sampai 30 tahun teh dagang aci we. Nganti ayeuna kulantaran anjeuna bosan usaha akhirnya tinggalkeun. Akhirnya anjeuna masantren. Masantren ka mana? Masantren ayeuna ka ayeuna sumping ka Yang Prabu. Yang Prabu dari mana di Cigonewa. Sing Yang Prabu anjeun sameh ayeuna sumping teh lain ayeuna di Piwarang Aos. Kalah di Piwarang Tirakat kholwat bari nyeut menyan. Di mana? Di Eyang ayeuna Cipatik Eyang Ibrahim. Beres Eyang Ibrahim masantren ayeuna teu masantren ngadon wirid. Wirid terus. Geus wirid teh Bu, aya mau. Geus aya mau teh, masyaallah. Maklum aya nama marene jago silat di gelutan. Atuh beak barabak. Eleh kumau. Balik deui tah ka Yang Prabu. Uih deui ka Yang Prabu Cigonewa. Yang Prabu anjeun ulah dilawan lamun aya minyuman diletakan eta teh meunang ilmu aya maneh kalah ka dilawan. Akhirna di Piwarang Ibak di Pancuran 12. Aya di daerah dia di daerah Bandung. Angkat teh eta mah ibu diseungeutkeun menyan bari Ibak teh. Setiap pancuran aya urang beuli. Setiap pancuran diorae dibeulit. Satos dibeulit kitu. Damang sakara-kara. Wirid ka Yang Prabu. Cing Yang Prabu jeung maneh ieu teh ka Yang Cipati. Wirid, oh aya tah. Ngaung deui macan kumbang. Teu dikelutan. Wah ngagoda kumaha. Ngaleungit teu ada diantep. Akhirna eta makom Eyang ayeuna Cipati. Yang Ibrahim muka. Muka bari assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rek naon anjeun? Lamun anjeun rek ngaji tuh ka incu kami. Sana mina Eyang Jarkasi. Di mana? Di Cibaduyut. Tah jadi ilmu kaelmuan mah ayana di Cibaduyut. Eyang Cibaduyut murid saha? Murid Syekh Khalil Bangkalan. Tos gaduh ayeuna naon? Tos gaduh santri jadi ulama 450 ayeuna ulama. Tapi ku Eyang ayeuna antabani di Parangaos deui kurang mana? Ka mana? Ka ditutup ka Syekh Khalil Bangkalan. Tuh, teu bangga aba mah boga anak geus ayeuna nyetak para ulama. Lamun can sah, lamun can ngaji ka ayeuna ka Syekh Khalil Bangkalan. Angkat deui, tinggalkeun pamajikan. Tinggalkeun ayeuna santri. Ngaji deui ka ditu ka Syekh Khalil Bangkalan. Sakakalana aya NU teh eta teh muridna ayeuna Syekh Khalil Bangkalan Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Tah, mata sok disalawatkeun ku barudak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina semuanya wa ahli bainihim sadiqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma angkat-angkatnya semuanya ya Allah. Bugil menyambut ujul Quran nurul hikmah sebagai barokah dengan berkah para ulama para wali-wali Allah sesungguh cinta kus mudah-mudahan kurang sadaya ia tempat diberkahkan ia tempat dinasihat ayah nama unang basihan kemuliaan barokah doa berjamaah berhimpah majlisnya semakin penuh barokah santri-santrinya soleh solehah masyarakat semua rajin ibadah rizkinya semakin barokah. Wa
taat daya jing amun pasir kamu naik nangguru kanu deket pulau kan kanu jauh kamu naik jarak kanu deket lino yang bos-bosan anon ke pemijahan mulai cangkaleng jarak teh der hayang nate kan itu tuh hayang ke Banten hayang mulai petai jeng asin jamal hayang begitu ayak iya manelaan nganyu ke hutan kulantaran ayah basor pangarsa ajenan ayah basiroh ayah basor mapa ningali luar ayah basiroh mapa tingali jero anu ruhna geus bersih tara ayah goreng hati kabatur para aulia aulia Allah hati ngali entah di dia kapungkur anu ayuna babat ngalawan penjajah dan penjahat teh saha nyata aulia anu ayah dia yang dalam cetepus yang balung tunggal teras bojokna teras si jenei ayana suro bima eta teh santragan lamun umur aya sabaraha taun kang eta yang baluntunga 155 taun baheula anu ayana ngajarkeun wudu nu ngajarkeun bab salat teh anjeunna sasakala aya Bandung sakala ayana ayana sakala ayana ayana naon kademangan dalem-dalem teh ti dieu asal nyambung tuh kan itu ka Erkerkop eyang Wirasuta rakana teh di mana eta di Cimahi caket abdi loba nu ngajarahan buya sepuh kapungkur nya ayeuna para ulama sok ngaja jarah ka dinya hari urang okoneuleuh tapi mata pedah okodeukeut ti dieu teh tapi tara ngalewat teh wukul terkikih di dinya teh atuh bareul sabeuha sih kajeunna teh lawan karomahna yang balung tunggal cenah ngerehkeun ayeuna penjahat teh kucido tuah diciduhan gitu. Saceuh metu saucap anu naik maling diciduhan eureun teh teu bisa gerak ayeuna goreng patut diciduhan ngadak-ngadak jadi beuki goreng eta mah turunan gitu. Lain dikitu-dikitu dah emang hese gen mah tuh diri turun tak gitu ya dari orang mah matana kahijab ku dosa tadi ada jarak tiap malam Jumat beri ya tadi tiungan gecangan itu ya bersihan kurang teh ulah dipake menta nomor mah kurunan tawasul baca sholawat Jibril baca sholawat Wasgilul Dholimin baca sholawat Kamilah sholawat yang bismillah itu eta kakasih Allah nyambung ke Mataram ke Demak nyambung ke Pajajaran di Bojona disambung-sambung ke wali majeng wali deui kayak aja majeng nungkos aja deui weh masuk kayak nanya hawanan tanu nangunya jenu nangunya deui tanu mawat di heula mah nangunya tuh diomengkeun si jeung mawat itu upama rusikol karomah lam takmulu lahul istiqomah ari para wali teh punten pangrasa para wali mah infin wuzudaka fil ardi minal humul ibadahna teh ditutupan lamun melak pare, lamun melak kayak bibit kacang, bibit ayana jagung, ayana dikubur, dikubur ku ayana tanah anu rata, sehingga jadi nate istimewa. Tos teraya ge, mah mudah ragang. Manfaat wali mah mere manfaat. Lamun ieu teh aya wali di dieu, yang balung tunggal, heuh, ngabalan deuk teh pabrik. Naon sababna ari wali teh eta teh nu ngajaga pakuna bumi, bal ahyaun. Oko maot jasadna tapi hirup. Eceu nganyuk ka mah emok eujeuk ka ayeuna munyak anyuk, ayeuna geureuk ayeuna hayang poe. Apaleun wali mah segerak-gerakna teh. Bos video. Ngan sok aya nu nyamar, aya nu jadi tukang sopaku, aya nu jadi tukang cuanki, aya nu cuka-cuka cokot kana ayeuna runtah, aya nu ayeuna nyamar anu jadi tukang coet. Mah aja tapi lamun kaambeul ku wali deui bakal apaleun. Jadi la ya'riful wali illa bil wali. Mah nganyaukeun eta wali kecuali wali de. Mata keujeun jararah kanu deukeut.
teu make ongkos tukangeun. Di dieu. Kudu kana bus. Jalan kaki rombehan ge cageur. Rombehan lain jang lain makom juri kata teh. Makom aulia anu turunanana sanadna sampai ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari euceu. Sasakalala Bandung. Aing citepus teh tembus. Tembus ka mana-mana nu nebus nembuskeun ayeuna Bandung teh. Tati dieu. Manawi mudah-mudahan nya euceu lamun euceu hayang salaki ayeuna nurut dah jarak ka dinya. Salaki ngamuk ciduhan. Insyaallah. Isukna teh euceu digunting. Hayang sedekang kitu. Hayang saseduh betul saucap nyata kudu perih. Perkara meunang perah. Naon diamalkeunna? Tilu dinten tamat maca Quran. Yang belum tunggal. Tilu dinten tamat maca Quran. Ayo euceu. Tamat naon? Kolak we dikucek terus. Lamun urang hayang barokah tong neangan anu jauh. Teangan anu deukeut. Insya Allah. Mumpung urang hirup bisi kaburu mah. Nah, tah kitu. Apa yang menjadi sebab wasilah ieu Nurul Hikmah terus eksis di orang lain tidak ada, di sini ada. Berarti kiaina, santrina, masyarakatna makmur. Tepuk tangan untuk Nurul Hikmah. Teu kudu gede majlis mah. Teu kudu gede pasantren mah. Nu penting mah manfaat. Mana manfaat teh bisa wudu, bisa sok, bisa sok, sodako. Tong salat wae sia teh sodako. Terus wae salat sia mah sodako henteu. Mana sok tereh pa? Payu. Betul hayang payu ieu hayang pae. Tingali Quran, lain dengeri wae status batur. Ngaji tah selfie teh di dieu ya di Nurul Hikmah, lain di Al Jabar sia teh. Geus mah ngararedan hirup teh. Al Jabar datangan eueuh ka rumahan. Aya nu aya ka rumah di mana? Tah di Masjid Agung Bandung, tukang ngeunana eta Eyang Wirasuta. Eyang naon? Eyang ayeuna ayeuna darem atuh ayeuna kusuma. Eyang Widatan Anata Kusuma. Di dinya makamna di Pangkeureun King. Tah eta mah wali nyambung ka Eyang Bintang anu di dinya. Nu di ayeuna yang seret wali Allah anu baheula sasakarna aya mah aya naon bupati tapi jadi wali wali euceu RT ge lain bebuah jadi wali wali tai we terus jadi otakna teh pitayeun lohor ge asa magrib terus ngalewat cucunguk asa korma tadi urang mah ditinggalian teh dahareun we. Jadi sieun, sieun teu boga duit. Sieun teu diharga. Sieun teu disebut kas. Sieun teu disebut ge. Terus we rek lebaran teh ieu teu dikituan ku naon ku kapas. Krim siang, krim malam. Beungeut bodas buntu konek. Ah, mas di mana bau maya. Mas, mas. Da ustad ge asal lama tinu ba barokah. Tidu bau Ustaz tidu bau Ucel merenu bau. Tapi bau-bau oke nge Ngeri ya gue ngaji Ngeri bau ngena Sete pekok bau. Jadi asalnya tina hidayah di Allah. Tina hitut. Tetap bulan puasa mah kudu menjaga menjaga kendalinya nafsu. Kentut kentut potan we pegawean teh. Heuh, pegawean teh ngucek-ngucek kolak we, terus balik kanan balik kiri. Cepalek jauh teh aing lieur. Muka pupuk eta palek jauh. Ngegeu banda wa bala-bala seblak, canil channel. Sameja ge teh pinuh we keur buka. Jadi ningali jelema teh ranya ya teh ningali anu. Klakson ge asa adan we. Jam genep kurang saparapat bapak guru setel TPRI sebenernya lu pahlawan adan ke TPRI sama lah cicing nalang pantau sebenernya ya angin adan
Ayah di masjid ayah nuwah ulangan ke angin-angin Allahumma syah kata kolak kana bibir diutah kenei karena sebet bumbeng gehu kata akibat nampi tayin wai waman wama wa altu sawi madukir wa hakata tu indah tu insin mak didinya teh batul ma dosa siapa mah dahareun urang mah umurina kisun fi kulli yaumin wa dan biza idun kaifah dima ai urang pepelakan kadang-kadang lin isin wujuda kami ahumul aina fil adim nahu urang mah memelakna naon teh yang nongerak teh katingali ku batur mata jadi nage da teh katika rimunan ku tane di barengan kuliah taat di barengan kuliah taat di barengan ku wujud ngaji Quran nya kitu kene pahalangan teh lamun aya mitoha mereka bere warisan ari kitu mah wong batu bismillahirrahmanirrahim ya sin sadaqon Allah da Allah nu ningali jeung Allah nu muji ngaji Quran geus sakeudeung we terus tamat ceu atos Quran terus ya Quran ai tamat teh urang kudu naon sok sahurup dibanyar ku Allah ahlul Quran teh ahlul masjid teh ahlul Quran eta teh keluarga Allah lamun jalma geus jadi keluarga Allah naon wae disalametkeun ku Gusti Allah teu pati geulis tapi payu teu pati kaset tapi lumayan laku aya nu kaset jelema teh eueuh nu neang-neang acan sakali aya nu neang teh aya nu maot nu maot teh ditoha di aduh Gusti maku matak hirup di alam dunia urang saena sore mual teh ilah taatna jalma dibarengan kuria tobat dan kudu 1000 kali tapi jalma anu neraka sakali ayeuna neraka tapi tobatna sakali diterima ku Allah naon sababna pasrah ngarumasakeun loba do hari urang Ramadan teh tarbiyah Ramadan teh pendidikan supaya urang ngaramadonkeun anu 11 bulan bisi teu pangih deui jeung Ramadan anu bakal datang bulan suci eureunan selfie jarah ku jarahna di tempat jarah teh selfie jepret atuh di tukang ngentek kunti jadi we makhluk ha astagfirullahaladzim cik atuh ejeul tetap di mana urang hirup di mana aya hiji rumah di mana aya hiji tempat hiji kampung pasti aya kaya kasih Allah non sebabna supaya nanya ayeuna kakele kasangke supaya talembur ayeuna jauh tina musibah lamun teu aya aulia ngandalkeun ibadah urang jauh tina khusyuk ngandalkeun ibadah urang jauh tina ikhlas manawi ditimpa setiap tempat aya kekasih Allah rek di Lembang rek di Cimahi rek di Cianjuang rek di kota Bandung di mana wae ge aya kekasih-kekasih Allah lamun teu aya meureun urang teh geus cilaka mode kieu ajengan ajengan teu aya wali tetep ajengan ge butuh ka rumah wali sapertikeun ayeuna aya ajengan cangkang cau ai cangkang teh cangkang cau cangkangna ai cau teh jerokna tah cau teh ajengan tapi oh cangkangan bugurutukan teh atuh garubus ajengan kabeh aya we cangkang cau saha cangkang cauna wali Allah jadi wali Allah teh kagungan karomah rekumal anu geus busul ilallah gerakna gerakna ge tamah gerakna Gusti Allah dikandaki dibimbing nage langsung kusaha ti Allah ka malaikat ti malaikat ka Nabi Khadir ti Nabi Khadir ka Syekh Abdul Qadir ti Syekh Abdul Qadir ka wali-wali nu aya di Jawa Barat si anu tuh kitu teu gampang sugan aya kolot bisa jadi wali teu bisa ieu budak korak bisa jadi wali Allah berkehendak bisa wae naon sabab nu tadi teh lamun urang ayeuna ningali jelema ieu can bener ibadahna can bener wiridna bobora ahdina kana warid bobalah ka kana tajrid asbab jeung sabab asbabna ge jeung kasar kurang bener urang ai tajrid daun kang limpahan anugerah ti Allah ari warid naon limpahan anugerah ti Allah asalna capek ulah sok mudak-mudak ayeuna laduni ulah sok mudak-mudak ilmu laduni dan ubah heula ge capek heula hayang jadi kekasih Allah teh ngahidmah heula ribu tuh contoh mama gudang di Tasik 33 tahun 33 gunung sagunung wiridan sagunung maca Quran
maka ieu menuju nuzulul Quran. Jadikan ayeuna naon realisasi dengan nuzulul Quran sing carinta kaza ka wali-wali Gusti supaya urang jauh tina balai. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Tuh gitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Qur'an teh jadi naon deui Kang? Mahkota. Di hiji majelis tidak dongkapkeun jalmi sadayana. Aya ayeuna hiji ayeuna sahabat namina Daud. Eta sahabat teh ngimpen. Ngimdarina impenanana kalengar ngimpen dugikeun ka ningali surga. Surga teh katingali. Di surga teh mah aya sagala rupi kaindahan sampe ningali wahanga. Wahanga nu taretes ku inten berlian. Di pinggirna aya naon aya bidadari-bidadari surga. Eta Daud jarias jeung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sadayana eta bidadari anu 40 nyebatkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Satos kitu ditaros ari anjeun teh keur saha. Cerita bidadari kaula teh keur jalma anu lil hamidina warraqiina wassaimina. Kaula teh keur jalma anu muji di bulan puasa. Keur jalma anu ruku di bulan puasa. Jalma anu salat tarawih di bulan puasa sareng anu saum dina bulan puasa. Nyata Ramadan. Mudah-mudahan receul, receul sing jadikeun bidadari-bidadari surga. Amin. Jadi dunia mah bidadari yang terluka. Tak tinggali senang tapi sakitnya di sini. Jadi urang teh kudu kagegeloan ku Gusti. Ini mah kagegeloan teh can beli baju, can nyieun kue, dan paket leungit ngieu mah. Ngumpulkeun teh kalah ka kapur. Jadi teu bisa ngagoreng kacang. Eta teh dilalaki mah kudu boga kan? Tanya ah. Kudu gede kan? Tanya ah. Bacana sah. Mana mani wae. Kenaon sih teh gede ka leuleus mah. Salaki anu leuleus kudu dibere su sumanget kudu bere susu. Salaki rek taraweh disusuan terus atuh sih rek taraweh iraha terus sehingga gantel ya ade niat tah ieu teh geus saha ieu surga anu pinuh ku bidadari surga anu ayeuna penuh dengan keindahan itu siapa disebut ayeuna naon aya surga ar-royan. Ini surga untuk khusus pintu bagi orang yang berpuasa di bulan Ramadan, yang pernah haus, yang pernah lapar, dikala nanti orang pada haus pada lapar, tapi orang yang puasa satu bulan di bulan Ramadan akan menemukan keindahan dan kepuasan dalam kehidupan. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Kita kurang alhamdulillah, mudah-mudahan sing sampai di ke bulan Ramadan anu bakal dongkap. Amin. Insya Allah. Teraskeun. Al-Qur'an jadi obat. Al-Qur'an jadi syifa. Al-Qur'an jadi penolong urang. Di ashabihi keur jalma anu ngabogaan anu sok ngalajin mengkaji mempelajari Al-Qur'an. Sehingga moal aya leuwih afdol ibadah ala ummati qiraatil Qur'an. Nu paling utama di alam dunia ibadah teh nyaeta urang kudu resep maos Qur'an. Lamun jalma geus hese maot bacakeun Qur'an. Insyaallah tereh maotna. Loba hutang bacakeun kurang teh ayeuna Qur'an satamata insyaallah nu nagihna marawat kabeh. Tah eta berkah Qur'an. Komo nu garan nutut tereh. Teu pararegang teh maca Qur'an. Daripada genut mending oge beutang. Dari genut daripada ayeuna begang loba hutang mending genut ari kitu. Montok lahir batin. Lu penting mah awewe bisa nyenangkeun salaki di bulan puasa. Satu perempuan mencari ridho suami di bulan puasa itu akan dikasih pahala Siti Asiyah dan ayeuna Siti Asiyah adalah istrinya Fir'aun. Mata kecil sok tah. Balik tarawih ke salaki teh hayang teh tawaran. Naon we hayangeun kolot deui bisa yang kopi. Bari ngadang, ngadangukeun cariosan. Bari ngadang kak sakana mah. Balik tarawih jo ka radio we kabe. Secara kina teh we. Aya baka kaki deung. Aduh. Alhamdulillah Robin. Ya Ramadan, ya Ramadan, dina dina itu.
Fokus. Terus naon deui Kang? Nu paling bener, nu paling istimewa teh saha Kanjeng Nabi besar Muhammad. Nabi Masya Allah selalu mencontohkan dalam kehidupannya. Dalam Quran surat An-Nisa dikatakan apa? Bayab anullah bi adabikum in syakartum wa amantum. Namun urang hoyong ayeuna jauh tina musibah, hayang jauh tina ujian bertubi-tubi, diajar nambahan keimanan dina bulan Ramadhan, pendidikan syukur ka Gusti Allah, nikmat yang luar biasa. Dikala berpuasa urang tiasa tuang sasareng, dikala nikmat yang luar biasa di mana urang bisa tarau, nikmat yang luar biasa di mana urang dawam bangun tengah mal melaksanakan sahur, bukan hanya di bulan Ramadan saja, tapi terbiasa bangun di bulan yang lainnya. Tinggal hidup di alam dunia teh Ramadan membakar dosa. Tarawih supaya tenang dalam sholat. Kenapa? As-shalah tathirul qulub min annasid dunub. Supaya urang ngabersihkeun ieu Quran, ieu ayeuna dawuhan ayeuna ulama-ulama nyarioskeun sholat teh taraweh teh keur ngabersihkeun tina kotoran-kotoran dosa. As-shalah miftahul libabil ghaib. Salat teh keur ngabukakeun pintu rahasia-rahasia Allah. Di situ ada rahasia-rahasia Allah, mahalul munajat, tempat urang munajat ka Allah. Sugan ku taraweh jadi tarenang salat teh. Ieu mah karek malam 17, isuk malam 18 teh geus naungan imam. Ieu malam 18 bagian ustaz saya. Ieu ustaz gancang, ustaz lambat. Namun gancang loba mamungna. Namun lambat jentong tarawih di kadinya. Imamna leuleuh sobat teh kolak jauh. Tarawih teh jiga balap karung di urang mah. Wah, wah, kok bilang mamana nang kitu. Eta ceuti warak teuing borolong utah. Atuh geus heuh teh gogorolongan. Ka ustad, atuh ustad teh lebelum 5 menit. Ustad gelok. Antak bahagia geus diwisuda budak. Bahagia budak geus kudu sertifikat ngaji. Berarti anak itu bukan khatam untuk berhenti ngaji geus wisuda teh, tapi terus harus ila yaumil qiyamah. Dugikeun ka maot ulah heureun ngararaji. Tepuk tangan untuk Nurul Hikmah. Qamarun qamarun I'm
Nanti sarare. Sawer ngaji deui, sawer ngaji deui. Terus teh nyawer aing bali. Alhamdulillah Robil. Terus ngaji kur. Kamarana ece. Kuy mangga mon. Pamaring deui nya. Mangga teh. Aku can balik, can bereng-bereng, isi jodoh balik. Terus, yang paling penting, Nabi mengajarkan agar lidah ini tidak berhenti mengingat Allah. Karena semua lauk yang ada di lautan, berdikir mendoakan yang mengaji. Langkah Anda mengaji di bulan Ramadan, satu langkah menjadi ibadah satu tahun. Alhamdulillah, Rabbil. Murumbataka ya Muhammad bin Irosil Jannah, menjadi taman-taman surga yang dilakukan para wali Allah yang ada di Cetepus, yang diperbanyak adalah taman-taman surga. Apa yang menjadi taman surga? Subhanallah walham wala ilaha il Allahu ak la haula wala quwata. Baca eta termasuk ayat wae ujian. Baca la haula wala quwata illa billah. Kecuali salaki 2 bulan terbalik baca inna antaina kal kausa. Sumpah yang paling puri. Inna lillahi wae. Terus kada ningalin aja, tong luak dia koe. Kek kuing dibere piala. Terus. Oh, dikala urang ayeuna lisan dijaga, Rabbun min dikrillah, basah mengingat Allah. Orang lain tidur ngeceh tasbih tahmid memuji Allah, maka malaikat yang ada di langit dan di bumi ngadoakeun, Gusti, eta kahayang jalmi anu zikir anu teureun wayahna Gusti ijabah. Tuh, kata kali mumpung Ramadan, naon teh baca? Nu penting boga guru. Ibadahna urang tuturut, tuturuti batur. Tuturut muni, tuturut muni, ari teh. Nah, ibadah nurutan muni. Jadi kudu kumaha nurutan us? Nurutan para kia anu bogas guru. Guru boga guru. Di majlis ieu walaupun alit tapi berkah naon sabab aya guruna. Di mana guru teh kitu we, live streaming dina naon kali YouTube jeung al Google. Eta nu mukana teh al Geloi. Nuturkeun ge asa stresi. Jadi jamaah nanti para uta tanah aja. Tai tai. Nah, otak nabi tayun mah kena jai. Tuh, di kalau orang yang berkah kumah, ingetkan cilakana hirup kulisan. Bagjana hirup kulisan. Matak orang Sunda mah pipit kudu amit ngalah kube, kudu bebe. Pani dia teh baban lembur, bahula teh baban hutan, dia teh hutan, canaya pabrik, bahula. Sata anu ngayakeun teh di warang Sunan Gunung Jati. Tu maneh mah di anu, tu maneh mah di anu supaya naon nyebarkeun agama is. Bari ngusir jurig, bari ngusir setan. Da baheula mah leuweung. Atak di mana urang hayang berkah, sok ibu sering jarah kepada aulia yang dekat. Insyaallah kegeus karu deukeut kakara kanu jauh. Teu kudu make ongkos, nya. Insya Allah. Alhamdulillah Rabbil. Jadi karomah nanti seceduh metu seucap terus masuk dan mengerikan penjahatnya di ciduhan buah langsung teka tingali kita kawan kecil salaki hayang teka tingali kita bisa keluar ciduhan kan kudu jarah heula kadina 7 kali insya Allah salaki ece mawa cerulit ece digorong udah mau mati atau udah kudu dipuasaan segala oke. Macana naon? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allah. Tuh seta. Tuh kudu loba-loba. Apalagi yang menjadi bahagia? Apalagi yang menjadi kerinduannya aina surga? Allah tuh butuh isi surga. Allah tuh butuh isi neraka. Tapi urang lamun hoyong berkah hasinu amwalaku. Bersihan harta anjeun ku zakat. Ulai marek buah buah sate sok merenyun ya ingin lupa beri ulah ustad teh mahal bere kurang teh BHS ulah sarung urut nu mawat wae dipake salat subuh teh ngajung jurika
cik aturan anu ningkat seutik BHS lain sarung anu ti cigonewa anu gajah wadung tiap ruku teh ustad teh modal we terus lain seuri mikir ustad teh aturan dadadadadada kueceuk teh ogo seutik lain meuli kuota 100.000 ari harga sarung 45.000 cik atuh urang teh kos di Mekah tuh tingali mahal ustad teh mau ada nama hal wow, wallahu akbar menang sebab gaji gede jadi orang mah gaji letik mau ngundangkan di sahur kayak aki-aki itu mah hutuh nanti tinggal tiru jadi nunggang deh lain jelma bangkong ya raja mitoha minantu kalangka gurder nyadu kere minantu nanti nungguin mau tunggu mau aku minta anak emang aku ini nunggu hutuan aduh maka pantes nung datang dari malaikat kunti sedang hirup lala dunia namun kurang hoyong barokah sok diajak dawu mardokum bisodako tapi kantos diajakkan pengusaha di Jakarta tahun 2020 kapungkur diajakan karyat sama meh Abi Umroh danang tiruan angkatnya si Bang Karyat diriat ayah pengusaha penyakitnya sudah stadium 4 cek dokter sama beberapa bulan deh mama tapi anjirnya tegaru pembantunya nak tadi Indonesia pembantu nanti tapi etak pembantu teh kanggo di kontrak lagi 2 tahun sudah dibayar didahulukan sampai-sampai anu jadi anjirnya bingung tiap etak kacai itu pembantu nalami ditaruh seeng ayah anjing kunaon setiap kain kaca itu lami wae ayah pete nawan aja ngaluarkan cai susu pergi wahai ayah nadudungan cek urang abdi teh karek ngalahirkan namanya saminggu ku saking butuh ku ayah narizki abdi angkat ke tanah suci eta ayah karian damau akhirnya lamun ayah badai ayah nadamau teh lami lah ngaluarkan cai susu lamun dari kaluarga teh ngabagal aja kumaha wae bal puliter kita keluarkan kempes keluarkan kempes nah pas lami-lami oh gitu sahur dunungan anak kalau saya dibayar 2 tahunan so wih saya rilo dilahi ta'ala yang penting nanti kamu kalau memang butuh pekerjaan lagi oke guys ayo beres anak guys gede atau guys siapa lagi sok kadiri saya terima dari situ malamnya dikasih tiket langsung wih anjirna langsung general check up di Parios sadaya panyawatna teu aya hilang tah berkah sodakoh jariah bisa menyembuhkan segala penyakit anu komplikasi tetap bisa aja komplikasi jualan tapi bikin kau ustad duit insya Allah ecek jadi galandangan nyaho ini bikin kabeh macam maksudna teh ubaran panyawat ku sodak sodakoh ningali ustad HP nanti aduh kurang halus pangmelikeun anu 25 juta jual motor ece motor ustad teh nit HP nanti di telepon teh ustad bobok lain HP nanti yang mikir mana itu lagi sarani mikir sate eti mikir gunung mana kokom urunan pengmelikan ustad tinggali sarungna tinggali naon-naon kurang di kopiahna bisa diletakin ustad teh burung kopiahna disuk-suk murid nanti muni di kampung wah di kota mana ya ustad kota itu di kampung Gusti sok muliakeun santri. Santri ku ibu aina ku bapa dipelihara bahkan dikasih biaya, bahkan dikasih makan. Memberikan makanan di bulan Ramadan itu di Mekah sampai mobil box teh antri ngabagi-bagi tuang. Ku saking hoyong pahala keur jalmi-jalmi anu buka puasa. Mantap lamun aya rezeki teh sok yen kolak faksir maka lobakeun caina. Ieu yen kolak 2 gelasan. Ayo ustad tega bagi cing loba cahina cuman lumayan kok
ku bawa kurang teh ke masjid lumayan. Benawan main cai nage lumayan. Amis jadi pak ustad teh ceklok deh, ceklok deh gimana teh? Teh kurang cai aja. Kita kurukuma, namun masak ulah sok bilaraan bak batu jengkol betul pere. Ulah iman masak jengkol kamu kun darah tinggi maut kun darah tinggi dah. Kecil panen ularakan itu ulah gitu. Maka yang terakhir yang paling penting di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan, tetapi kematian. Sehingga manusia belajar menjadi apa? Syukur bil zawari. Rasul di kala itu lagi sholat ditaros. Ya Rasulullah, kenapa kakimu bengkak? Rasul, kami sholat malam. Nah Rasul pan Rasul terus yakin ahli surga. Bebeakan sholatnya dukikin ke bengkak kainan dong petis. Saur Nabi, kaulah siun teka sebut jalma anu syukur ka Allah. Tuh, Surakoh rek bunuh Nabi. Khalid bin Walid, termasuk siapa lagi? Ayeuna Umar bin Khattab benci Islam, tapi kena hidayah di Allah. Mudah-mudahan urang geus menang hidayah di Allah. Amin. Jadi jalmi anu husnul khatimah. Wassaimina fi syahri Ramadan. Mudah-mudahan urang sadaya berkah Ramadan, urang sadaya usulit sik jadi mudah, yang sakit menjadi sembuh, termasuk masalah anu dihadapi kurang sing bareres. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Sallallahu wa sallam ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Anu sok diaoskeun ku Syekh Abdul Rauf. Ai Syekh Abdul Rauf teh kan ku gaduh ayeuna guruna Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Sok jarah ka ditu ka Aceh. Nah ieu nu diamalkeun teh shalawat. Jadi guru shalawat oge kudu kudu naon? Kudu aya guru. Ulah sagawaya. Ulah ieu shalawat bisa ayeuna ngabayar hutang anu loba. Baca 7 kali teh shalat. Hutang loba baca 7 kali. Budak pedekok baca shalawat ieu. Insyaallah maot. Hanya kita. Ina pada. Lain maut papan biasana tino di kacamata heula. Sama maut teh nu biasana mah tino eungap nya eta nu di master. Tuh dia ada sieun maut. Maka urang sadaya sing jadi wasilah pangarsa ajengan ayeuna kiron di dieu. Sing jadi wasilah urang saya kaluat iman buat Islam, sing jadi wasilah urang saya teu tata genan kana amal urang. Dalam urang tata genan kana amal jauh. Jauh alamatil iman. Ciri-ciri jalma tata genan kana amal teh asarek di surga. Ku Ramadan teh, ku sedekah teh, ku ibadah teh padahal jajauhan deui. Ka surga teh ningan lain keur ajengan. Tapi uizzat lil muttaqin. Surga teh keur jalma nu takwa ka Gusti. Tujuan Ramadan, kutiba alaikum siam teh keur jalma nu iman. Diwajibkeun teh kana iman. Nu teu iman mah teu kudu. Da isuk-isuk geus kopi jeung bala-bala. Supaya naon? La'allakum datang wa Idul Fitri. Supaya kembali kana fitrah anu suci. Laisal id liman labisa jadi Idul Fitri lain kudu make pakaian baru. Lain kudu ngangu-anguan anu baru kendaraan baru. Tapi Idul Fitri ningkat iman, ningkat takwa ka Gusti. Arti daripada Sawal artinya meningkat. Meningkat naon? Ningkat ibadah ka Gusti Allah. Saur ayeuna para wali Allah di akhir zaman bakal jalma loba nu copot iman akibat loba kerasa kasieun. Sieun teu boga beas, sieun teu boga rizki, sieun ayeuna loba kasieun akhirna ieu jalma loba pembunuhan. Loba ayeuna budak anu disiksa ku jantan orang tua bahkan dibunuh. Bahkan ayeuna banyak ayeuna nu ngeri pisan tinggal di ayeuna Al-Aqsa. Rek salat wae dugikeun ka aya di tajungan ditembakan. Urang mah masjid bararada. Tiap gang ge aya masjid teh. Tapi karosong, tapi Nurul Hikmah walaupun kecil selalu makmur. Tepuk tangan untuk Nurul. Itu memberi barokah. Sudahlah yang mengatakan berkah wali-wali Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Doa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sadayana ye jamaah Nurul Hikmah semakin berkah. Sendrinya soleh soleha, Citepus makin barokah. Sallallahu ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Du Gusti serkan rizki ku berkana bulan suci, sedaya nagam rizki sing nasib kata nasuci. Sallallahu ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Jangan hedonisme, jangan hedon-hedonan ya Bu ya.
ya. Jangan naon, jangan mewah-mewah seadanya. Diajar takwa, diajar tawadu, diajar qanaah, diajar yakin, pasti ditebus kena diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.